Wilujeng siang kasadayana. Hatur nuhun kahadirin sadayana anu atos nyempetkeun waktos hadir dina acara Paturai Tineng ieu. Sareng pihak panitia anu masihan waktos kasimkuring tiasa ngadindikeun ieu pembahasan. Bapa sareng Ibu guru anu dipika hormat, teu hilap kepala sekolah anu kusimkuring dipika hormat, sareng rerencangan anu kusimkuring dipika cinta. Hayu urang sadayana nyanggakeun puji sinareng syukur ka Tuhan Yang Maha Esa anu atos masihan kasempetan ka urang sadayana tiasa kempel dina kaayaan ieu pikeun ngalaksanakeun acara Paturai Tineng sehat walafiat. Hadirin anu kusimkuring dipika hormat, simkuring aya di dieu salaku wakil kelas anu dipilih ngadugikeun biantara dina acara Paturai Tineng ieu. Hapunten pisan bili aya pisanggem anu kirang merenah, boh bahasa, boh tatakramana. Hadirin anu kusimkuring dipika hormat, teu karaos simkuring sapara kanca diatik, dididik sagalaning elmu anu teu kinten seueurna ti ibu sareng bapa guru. Simkuring sadar salami 3 tahun teu seueur ngalakukeun hal-hal anu henteu dipika resep ku bapa sareng ibu guru. Hapunten pisan bilih simkuring salami 3 tahun ieu atos ngarepotkeun bapa sareng ibu guru, atos ngalanggar aturan anu ibu sareng bapa guru ayakeun. Hatur nuhun pisan ka bapa sareng ibu guru anu atos ikhlas sareng sabar ngadidik urang sadayana. Mugia naon anu atos diajarkeun ku bapa sareng ibu tiasa jadi mangpaat pikeun urang sadayana. Mugia amal bapa sareng ibu guru anu atos dipasihan ka urang sadayana kenging wewelasan ti Tuhan Yang Maha Esa. Sakitu biantara ti simkuring anu atos ngawakilan rerencangan sadayana. Hapunten bili aya lepat-lepat kata. Hatur nuhun.